Pok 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 pok. Polisi. Pok pok pok. Padahal padahal bisa jadi. Pok pok pok. Naon sia? Alah, aya jurig ah. Hah? Aya jurig. Wah, kuping goblok nya jurig sia. Alah, alhamdulillah kasingsinan hiji. Sukses ah. Alah. Ya. Tingali ka tukang ah. Mana? Allahu Akbar. Keke keke dengeunah ya ini. Kasinggung aing ieu. Kasinggung atuh. Mun lagi aing lompat, nah pocong lompat ya. Harga diri aing. Gerak ku aing beungeut leuwih parah daripada pocong. Tapi bina teuing sia. Hei. Hei, cong. Ampun. Ya ampun ka itu. Nah, cong. Saya siun. Anjir aing dipikasieun ku pocong. Buset. Aya kitu nya. Keder dewek ge. Gih, ka dieu. Aing sieun nonyok. Moe. Ya, moe, moe. Ka dieu, ka dieu. Saya. Aduh. Ayah tulungan, tulungan ini. Aduh, jadi mincak cabang cau atuh sih teh. Ayah dekat tempo. Ayah. Nah, sama jadi sieun ku aing. Ayah emang juga tukang tatagih Bang Emu. Abdi teh sieun kumang sieun ditatagih. Ulu. Geuningan aya di dieu. Mata kuing teh cicing luntang lantung di leuweung. Aing mitina di mana? Di Wangun Harja. Wangun Harja nya. Alah kitu uing teh ayeuna ku bumi teu ditampi ku jagat teu ditarima komo ku nu kawasa. Marakayangan nilik-nilik kesan ngancik nyawang-nyawang kesan nyayang di mana kuring nyanyicing di mana kula nyanyayang. Tiris eueuh piki simuteunana hareudang eueuh piki paseunana keueung asa eueuh pibatureun ludo. Hirup beureuh hirup. Ieu karajana saperti abdi darumasa baheula teh keur hirup teh tukang tarok, tukang nyingsatkeun andero, wapaok ongkoh jeung mabok. Ulu koropok ongkoh. Heeh, ompong deui. Terus ayeuna urang geus kieu. Kaduhungna mah kieu geuning uing teh. Nitip ka maraneh anu keur masih keneh jumeneng hirup di alam dunya. Mihapekeun sing ariman sing tarakwa. Bisi kaduhungna mah jiga urang. Ya. Aduh ya. Kaduhung tara datang ti heula. Dan nu ti heula datang mah biasana mah DP. Heuh kitu. Heeh heeh heeh. Tah ku kitunya. Wayahna panghadiahankeun abdi. Hayang dikiriman ah hoyong. Dikiriman ku abdi ku Al-Fatihah ku daek. Ah entong ah bosen ah. Kulhu kulhu ah pondok teuing ah. Ku Yasin lila teuing. Kesel nungguannya. Hayang dihadiahan kunaon atuh? Ah, hadiahan we ku motor Nmax. Yang naon? Lumayan keur ngojek jurusan Cikarang akhirat. Waduh si juri heuh ke dikirimkeun heuh. Nuhun ya. Salam-salam we kitu. Ka saha? Ka Abah Zeus. Nya. Wayahnya kitu uing hayang max wing. Kita main slot nya atuh. Dan nungguan di dia bete keung ah main slot we. Nya haram belegu teh. Haramnya heueuh. Oh, astagfirullahaladzim. Aya jadi kieu nya euy. Aduh. Alah, kitu tak palawargi. Abdi kumaha tuh jika itu ini teh kitu sia nya. Mohon mangga mangga mangga. Abdi bade mios pulang. Heuh, jig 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 jig. Itu ini sia. Heuh. Lu itu saha sia? Pocong. Goblok teh. Sia teh pocong si kubosong. Poho aing pocong. Naon Udin jate? Hayu urang ini tinggali aya pertemuan deui. Jeung saha? Saderek genderuwo Kunti. Buru-buru saya perform ti suster ngesot. Saya geus ngarecehkeun duitna geus amaneh. Geus alah beres urang nyawer. Heeh. Bade nonton tuh suster ngesot bade dansa. Sudi goblok itu sia. Eh teu resepeun seni sia mah jiga ini. Ayo urang ke dieu. Ayo ayo. Tapi aya nu kitu nya euy.